supados urang teh henteu dugikan ngalaman stres atau nanti depresi. Jadi mungkin peran guru bimbingan sareng konseling di mana wae levelnya. Lamun tos urang apa artina, urang bisa ceurik dina salat ketika urang nguping ayat-ayat anu sifatna mengandung katakanlah reward anu negatif seperti siksa neraka. Tapi kalau orang tuh apal, jauh banget gitu riwat. MPP masa persiapan pensiun. Geus umur pensiun urang. Karena entrepreneur tuh untuk anak usaha. Eta mah geus ukuran keur ngora. Eta mah kuduna kumaha? Kudu bangkrut. Jalan geus taraga geus sudah, pikiran geus lemah, penyakit geus loba, hayo diajar usaha, diajar entrepreneur. Atuh gagal lagi gitu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Ya. Turnuhun puji sinarang syukur orang sami-sami panjatkeun. Urang masih kena di paparinan waktosnya, di paparinan sehat, di paparinan Januari anu hujan. Barokah hujan teh ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tur urang masih kena tiasa penak dina podcast Wangkong Sunda nu ngabahas masalah-masalah kemanusiaan dina ngagunakeun bahasa Sunda. Ki Guru, mohon dina hirup urang kan urang teh jalma makhluk secara physically atau secara tubuh organ eta teh tebadis benten sareng sato sedengkeun saur dauhan ti Allah Subhanahu wa taala yen urang teh dipapasihan atau dipaparinan akal sareng ku diturunkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang kedah atau diomegan ahlakna. Nah, kumaha sih perelean ngeunaan manusia anu ideal numutkeun Islam. Nah, dulu artikan merdeka tong ka mana-mana orang dangukeun lah ya. Kumaha sih manusia ideal numutkeun nu dibiharap teh. Mangga Ki Guru. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wa la quwata illa billahil azim. Kisutan ngabahas manusia anu sampurna ieu sangat relevan pisan sareng dina situasi ayeuna anu disebut era disruptif atau disrupsi dina 4.0 nuju ka 5.0 teknologi nano sareng rekayasa genetika. Nah, dampak-dampakna nu ayeuna ku urang karaos teh jalmi-jalmi sadayana profesi, sadayana saha wae mengalami atanapi ngalaman kabingung, kasusah, tepuguh anu dihanca, tepuguh anu direncanakeun kumargi perubahan-perubahan akibat tina teknologi ieu teh begitu cepat, begitu masif sehingga dina urang ngarencanakeun hiji program anu kapungkur repelita dikentos ku RPJMN atau napi RJPM teh ngawur gitu. Itu aya perencanaan anu tiasa 5 tahun. Nah, seueur jurusan-jurusan di perguruan anu leungit. Anu bakal leungit kumargi seueur profesi-profesi anu moal aya angkin mah. Tah teh nimbulkeun kabingungan, dampakna luar biasa, nimbulkeun PHK, nimbulkeun digentos ku mesinnya. Tah kitu. Ya ge mairan kamari kana strategi cenah lebat ka perguruan tinggi teh. Nah, eta seueur keun jurusan-jurusan anu leungit. Jurusan-jurusan anu sekolah anu leungit kitu. Nah,
kumargi kitu urang kedah gaduh bekal dalam arti kumaha antisipasi karena masalah-masalah eta gitu. Mohon. Nah, mau tidak mau urang kedah uih balik deui kana jati diri. Mohon. Nah, jati diri urang salaku manusia supados urang teh henteu dugikeun ngalaman stres atau napi depresi. Jadi mungkin peran guru bimbingan sareng konseling di mana wae levelnya penting pisan termasuk di pesantren, di masyarakat. Abdi seueur pisan nampi curhatan, nampi masalah-masalah kejiwaan balarea anu rupa-rupa. Nah gitu. Karena orang kawitan bahwa orang salaku manusia tina bahasa Arab tina insan, tina ins, uns, ya anis, anasa, ieu teh dibungkus ku 3 lapis. Jadi sahawae termasuk orang sadayana namina manusia itu dibungkus ku 3 lapis. Lapis pertama, lapis anu paling luar eta disebut lapis jismani. Tina jismun sanes jasmaninya, jasmani lepat itu ya. Tina bahasa Arab. Iya, jismani tina jismun, jisim, jismun. Jisim abdi berarti itu tina jismani, mohon. Jisim tina bahasa Arab, jisman, jismun. Anu hartina raga. Jadi lamun urang Sunda menyebutna raga. Jismun ieu teh mangrupikeun perangkat ti Allah dina bentuk fisik. Dina bentuk fisik anu disusun tina atom laju kana senyawa molekul laju kana jaringan kana sel heula tina sel kana jaringan tina jaringan kana organ tina organ kana sistem organ. Alhasil urang dibentuk ku Allah SWT ahsani takwim merupakan bentuk anu paling sampurna ngabogaan sistem organ di antawisna sistem organ integumen kanggo adaptasi kulit ya sadang lingkungan sistem organ pernapasan atau napi respirasi sistem organ reproduksi pencernaan ekresi kelenjar keringat saraf otot sistem organ rangka sistem organ oge anu sifatna saraf. Nah ini luar biasa sistem ieu teh tumuwuh tina dibangun ku sel-sel anu jumlahna teu kaetang. Palabadi urang kedah syukur nikmat di paparian jismani atau napi raga anu sampurna. Nah, anu sehat wal afiat. Nah, ieu teh dina raga urang salaku ngalaksanakeun tugas hamba Allah sareng khalifah. Anu kedah ngamaburkeun ngamanage ngarekayasa bumi. Nah, ternyata lamun raga unggul mah mirip-mirip sato gitu nya. Mirip-mirip sato gitu. Tah urang mah dilengkapan deui ku Allah teh dina lapisan anu batiniah. Nyaeta lapisan anu disebut nafsani atau nafs. Ya. Dina bahasa Sundana sukma. Jadi atau napi nyawa. Ya. Nah, nafs atau napi jiwa atau napi sukma atau napi nyawa ieu mangrupakeun daerah anu disebut kudrot. Jadi kekuasaan orang selaku makhluk hidup teh ku Allah di daerah nafs. Nah, jelas pisan dina surat Az-Zumar ayat 42 dijelaskeun Allah nahan nahan mengendalikan nafs masing-masing jalmi. Lamun anu misalkan eta begitu urang kulem ku Allah nafsna itu dikembalikan berarti urang alhamdulillah kan. Ngadoa alhamdulillah ahyana ba'da amatanil nusur. Tapi lamun kalau ditahan eta nafs jadi begitu urang gugah teh teu nyawaan gitu. Kumaha kitu urang kedah maca doa eta sateu acan urang kulem pasrahkeun ka Allah supaya nafs urang teh henteu terpenjara. Tah ari nafs atau napi jiwa teh lapisan anu kadua teh ya. Eta teh aya babaraha undak atau napi tingkatan. Anu panghandapna nyaeta nafs amarah bisu. Amarah bisu ya sebenarnya nafs tangkalan, nafs tumbuhan gitu. Nah, dicarioskeun Nabi Yusuf alaihissalam ketika digoda ku Zulaiho, eta nafsuna muncul gitu nafsu amarahna. Ngan ari Nabi jeung Rasul mah ku Allah meureun diraksanya. Begitu anjeunna kapancing nafsu birahina ka Zulaiho digambarkeun ku Allah gambar Nabi Yakub ramana. Jadi ka rem gitu lamun urang apa? Wah eta
pertarungannya luar biasa gitu. Gaskuy. Gitu. Satset. Gitu. Nah, nu kadua langkung unduk undaknya eta nafsu lawamah. Boh amarah bisu antara lawamah ieu di alam eter. Aya di alam eter. Lawamah teh regret. Hatina menyesali. Lamun dina Sunda mah lawamah teh belang kadang-kadang alus, kadang-kadang goreng gitu. Jadi jelema anu geus mulai kana lawamah rada mending gitu untuk amarah teuing. Kadang-kadang alus, kadang-kadang goreng gitu. Tapi selang-seling, tapi cenderung karena anu goreng anu jahatna gitu. Anu jahatna. Belang bayah lah uksim bila nafsu lawamah gitu nya. Jadi lawamah gitu. Terus naik ke anu ranggung tinggi sekedik namina mulhamah. Ya di alam astral sareng mutmainah. Jangan ari mulhamah mah atos kenging ilham tah. Ilham boh ihlam alus, boh ilham goreng ya. Fa'alhamaha pujuroha wa taqwaha. Jadi kadang-kadang orang teh selesep aya ilham, aya pangdenge, aya pang eta panggero anu sifatna alus, kadang-kadang kacana kana goreng gitu. Eta ieu lobat nu jalmi nu sopistik gitu kitu. Mun kitu janten pan upami urang ngabahas sumber daya manusia tina sawangan umum mah rata-rata ngan ukur dina jismani raga. Jadi teori-teori anu aya dina kurikulum sumber daya manusia itu lebih karena jismani. Teori upah, kompensasi, kinerja, produktivitas, hukum-hukum perburuhan, trifatrit, ya potensi sumber daya itu lebih karena jismani sareng raga gitu. Kapitalisme, sosialisme gitu. Komunisme. Nafsanina sareng anu ruhanina tara dibahas. Gitu, tara dibahas. Nah, dibahas apa tara nepi pembahasanana? Tara nepi. Kumargi kurikulum nu aya mung lebih kana wilayah ieu jismani. Raga. Jadi kompensasi kinerja teh lebih karena kepuasan anu sifatna jismani atau nepi raga. Gitu. Eta nu aya di kurikulum ngeunaan pasoalan tentang sumber daya manusia. Nah, gitu. Tah ternyata langkung jero aya lebat anu disebutna nafsani gitu. Nah, ieu memang populer di kalangan sufistik. Nah, tasawuf gitu. Saurang Sunda anu tos belajar karena kasundaan mah ieu pisan gitu. Nyambung pisan sareng tasawuf. Tah anu kaopat nyaeta mutmainah. Mutmainah teh nafs anu tenang. Stabil gitu ya. Stabil di alam. Jadina upami tos tasawuf teh sanes tos beresnya. Tapi ternyata masih keneh tiasa lebat ka mutmainah. Jiwa nu tenang gitu. Jadi itu pertarungan. Kadang-kadang orang teh naik ka luhur tah, turun deui ka amarah. Kitu we gitu tah gitu. Eta disebut gogoda teh ya. Karena ari iblis mah sareng bala tentarana setan teh ya atos dipasian SK ku Allah keur ngagoda urang. 24 jam janten. Jadi pertarungannya gitu. Kadang-kadang orang tos di tingkat luhur, nafsu urang luhur turun deui ka handap gitu. Gede adat deui gitu kan. Kos sato deui gitu. Keur bijak-bijak gitu. Tah ieu kedah aya salah satu disebut manajemen kolbu teh nya, manajemen diri teh di dieu. Nah, artinya kumaha minimal rata-rata lah. Mun turun teh mah teu turun lagi jelok gitu. Mun naik nya syukur naik gitu. Ulah teu beka naik ka luhur tapi ngegejolok di ka handap gitu. Gitu-gitu aja gitu. Tah eta disebut manajemen teh supaya approach rata gitu. Nah, artinya minimal di mutmainah lah gitu. Padahal mutmainah ge lapis batas gitu antawis alam astral sareng langkung luhur spiritual gitu. Nah, gitu. Tah, tapi keukuran urang mah mutmainah ge luar biasa gitu. Ya, luar biasa. Komo lamun urang naik kana anu sifatna nafs rodiyah teras mardiyah sareng terakhir kamilah sampurna. Itu disebut jalmi sampurna tetapi insan kamil. Kamilahnya. Nah, kamilah gitu. Nah, gitu. Janten nafs-nafs ieu teh ternyata teu pernah cicing lamun si pemilik jismanina ragana teh sare. Nah, eta keluar masuk gitu. Kalau masuk. Jadi ibarat mobil gitu kisutan. Mobil pan lamun mobil istirahat supirnya keluar pasti. Panas di jero kan. Teu betah lah gitu. Teh keluar sinap lagi gitu.
keluar masuk gitu. Nah keluar masuk ieu teh tergantung mengkondisikan gitu. Upami orang tos level di nafs mutmainah, si nafs itu keluar ke mangsa kahareup, masa depan, maka munculnya anu disebut dejavu, disebut clear audien, clear poyer, oke. Jadi ningali tanpa mata, terus ningali ke hareup nanti ngadenge tanpa cili gitu, kakuping gitu langsung otomatis gitu. Iya disebut jalami anu sadurung winarah teh ya. Genteng kadek lekok tapak genteng kadek. Terus biasa melihat ke masa kapayun. Nah, kumaha kita melihat masa kapayun, maka rata-rata jalmi anu mutmainah mah hirupan tenang. Pan urang teh nu nyababkeun urang gelisah, sieun, haub teh kumagi urang teh teu apal masa pribadi urang, blueprint urang ka hareup. Aduh, woy, sieun dipecat pada malan, kumaha teu bisa gawe, kumaha ieu budak pamajikan kabiayaan, kaparaban, urang teu bisa kukumaha, pan jadi gelisah tah, stres depresinya. Karena urang teu apal blueprint ieu gitu. Tapi lamun urang tos apal blueprintna atanapi peta urang, peta genom atanapi peta urang dina mutmainah mah akan tenang. Jika kieu meureunnya salurusna mah urang sieun dipecat tapi da kusabab analisa orang kan kieu meureun. Kinerja orang halus, prestasina bagus gitu dan lain sebagainya. Ku kasadaran eta sebenarnya mah khawatir eta kan bisa leungit. Atau misalnya tenan naon dari pada malma bagian tina rezeki. Kadang aya waktuna ditarik, tetapi aya urang mah da nu penting misalnya salaku lalaki kepala rumah tangga tanggung jawab. Atau misalnya saya masih bisa gawe di bidang-bidang anu sejen gitu. Tah, upami anu masih di level mutmainah kahandap, tadi amarah, lawamah, sareng mulhamah, eta labil. Sieun gitu. Hope. Rojana kurang, harapanna kurang gitu. Padahal kurang kudu aya kasieun, aya optimis gitu. Kan gitu. Tah upami mutmainah mah tos optimis. Sanajan ayeuna zaman era depresi tetap optimis gitu. Pokoknya dengan ayanya depresi di zaman disruptif perkembangan disrupsi cepat bagi anjeunna terjadi masalah itu jadi optimis gitu. Untuk jantan mamala gitu. Tapi anu masih dihandap tagiwur kasieun seolah-olah tauhid teh teu wujud gitu ceteh. Ongkoh rajin ngaji, ongkoh rajin ka masjid salat, tapi ketika dibere problem atau napi ujian ku Allah siga nu ieu gitu non riweuh segala macam gitu. Karena ajarnya masih di level eta. Apa memang teu dipahami mungkin atau kumaha tah? Apa teu diajarna saub atau kumaha? Jadi teu target dalam arti ibadah teh entos kan ukur ngagugurkeun kewajiban. Padahal kada aya target anu cek ari fisik teh ya. Fisik gitu. Jadi ngudag fisik teh pasti dina kahirupan saridinten teh diutah beuweungkeun, dirasakeun, dilenyepan seluruh perjuangan pergerakan hidup dia dievaluasi gitu, muhasabah. Berenunglah dina sadetik 2 detik sampai 2 menit dina wengi itu gitu. Oh urang teh tos ngalakukeun ieu, tos melangkah ka dieu bade ka mana gitu nya. Nu acan naon wae. Acan naon wae gitu. Tah ieu teh jarang, pokona mah capek, tidur, rutinitas we gitu kajebak. Jadi kos robot. Nah, ieu anu kedah urang dieu teh sakedik atau sesaat lah urang teh tafakur atau napi muhasabah atau napi berpikir. Eta anu penting teh gitu. Teu sibuk teh kada pada malam sekali mah podcast gitu. Pokona mah sanes kagiatan tupoksi utama. Aya seriusan teh santai serius gitu tah. Eta kedah di ieu gitu. Oh, ternyata memang kedah kontemplasi. Ya. Nah, kontemplasi teh piknik rihlah. Nah, tah kontemplasi dina situasi dina keayaan tenang, keayaan gelombang teta, keayaan layut, eta tiasa nimbulkeun ilham atau napi ayat-ayat Allah anu tumiba ka urang. Nah, eta disebut ilmu teh. Jadi sebenarnya ilmu teh benten teh pengertian ilmu dina tasawuf, sareng ilmu anu umum. Jadi ilmu dina tasawuf mah hasil olah nalar, olah keterampilan, olah rasa. Ditambih ku pengendalian hawa nafsu, terus sungguh-sungguhnya bener-bener gitu tah hasilna teh
disebut ilmu laduni. Jadi ilmu laduni teh lain menang meuli. Lain menang nempel 20 juta ki langsung terat, tiba-tiba bahasa Inggris, tiba-tiba penceramah jantenan bisa ngabodor. Lain ilmu dunia mah ilmu anu menang hasil perjuangan. Hasil perjuangan beak dengkak, biayana meureun tos banyak, waktuna luar biasa, diamalkeun ikhlas teu aya istilahna target anu sifat materi kaduniaan nyaku Allah dipasihan. Robbana atina miladunka rahmatan hayyun min amrin rasada janten dipasihan tah Robbana atina dina surat anu sok dibaca teh malam Jumat kana ya dina surat Al-Kahfi miladunka rahmatan hayyun jadi dipasihan laduni sareng pituduh irsad gitu ku Allah akibat dina perjuangan neangan ilmuna gitu ilmuna ilmu ieu tah mujahadahna gitu. Nah, terus ya tadi aya nu tacan di lebetan ya, tacan di galinya ngeunaan rodiah. Tah rodiah kondisina kumaha tah nu tos rodiah teh? Tah rodiah langkung timut ma'ina. Kumaha? Janten dina kondisi rodiah mah leres-leres gitu tos mulai gitu nya. Jadi sifat-sifat anu sifatna kahewanan teh terus ambil leungit. Aya dina contoh sifat kahewanan nu kumaha teh? Ambisina teh tos kaukur dina rodiah mardiah kamilah mah. Jadi jalmi teh ente seperti di level handap, mun ambisius kitu nya. Pokona mah urang mah enak mah program tos digerakeun, tos silakeun ngalir gitu. Nah ngalir teh. Janten teu aya deui istilahna kamangmang. Hope kasieun kamangmang ragu-ragu. Innal auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum. Jadi urangnya kedah janten wali targetna. Ulah eta mah cenah batur cenah para ulama eta mah bagian wali urang mah boro-boro henteu urang kudu kali yang budakna gitu. Nah, minimal atuh wali-wali naon gitu nya. Gitu. Minimal urang geus kenal ka eta mah. Nah, gitu. Minimal tuh kayaknya mah teu aya kekhawatiran. Jadi tenang we gitu. Di kukumaha we situasina tenang gitu. Karena urang teh tos dipasihan terang. Ku Allah teh maneh teh bahasa bakal anu dina tahun ieu ngan ulah sebutkeun ka batur unggul. Kayak kenapnya rekan mereka tetap bertahan, audio gede nutup kepala pantok. Iya. Oke. Urang keraskeun ieu guru kan abdi kataji gitu. Salahna ieu siga ngaran-ngaran istri, tapi kan mutmainah nama istri. Rodiah nama istri. Oke. Terus aya mardiah. Tah nu mardiah nu kumaha? Langkung ieu. Kumaha? Langkung jero. Jerona dina widang naonna kan tadi mah model nu rodiah mah non tos leungitnya sifat-sifat satona nya ambisiusna tos teu aya lah gitu. Jadi upami minamal teh hal kahadean teh teu kapikiran jadi lurah atau anggota dewan atau naon teu kakait gitu. Tah eta tina mardiah sareng kamilah mah mardiah kumaha tah? Mardiah mah leres-leres gitu target teh dina langkah naon wae hoyong dipikir ridho ku Allah gitu. Jadi aya dina ridho Allah. Mardiah. Ya, gitu. Ridho Allah naon wae gitu nya teu mun dina eta mah bahasa Jawa mah hame mayu hayuning bawana. Jadi ketika memakmurkan bumi teh teu aya pamrih gitu. Terus aya pamrih gitu. Tau upami kamilah mah tos hampir leungit dina kanafsan gitu. Janten anu disebat urang teh pada akhirnya teh urang man ukur tajalina tina Allah. Jadi salah anu eksistensi di dunia teh aya ngukur Allah gitu. Nya urang mah ukur tajalina gitu nya. Ragana unggul gitu muncul gitu wujudna da hakikat mah Allah gitu. Tah dina ieu mah dina kamilah mah tos jeung sir teh tos ieu tos kenal gitu. Sir teh paling tinggi gitu. Upami mah dina terminologi orang non Hindunya atau Buddha. Saya Buddha. Sang Buddha kan tos jalmi teh ngudag sifat sang Buddha kan gitunya. Dalam di urang mah kamilahnya. Kamilah nu diudagna terus tadi sirna eta meureun kusabab
babaraha mata ka hartos. Mohon. Tiasa janten teh eta nu kasus misalnya Syekh Siti Jenar. Mohon. Eta kumaha tah Abdi pemahaman Siti Jenar nya Kamilah. Kamilah mohon Kamilah. Jantan Siti Jenar teh intinya mah kan lebih bagaimana memahami Islam teh dengan pola budaya anu aya di urang. Gitu. Tah bagi anjeunna mah teu penting istilah gitu nya. Teu penting gitu, teu penting esensi. Nah, jantan anjeunna teh ingin mengajarkan kepada kita bahwa salerosna mah lamun urang tos pengendalian hawa nafsu urang, mujahadah urang bagus, itu sadayana teh akan menjadi manusia insan kamil. Di mana ucapan urang, gerakan urang, tingkah laku urang teh memang perjuan dari Allah gitu. Gitu. Cuman mungkin hari tamat tinimbanganna lamun ditepikeun ka jalmi awam teu sanggupeun gitu kan. Karena ayat-ayat dina Al-Ustaz Al-Hadid wa ma'akum aina kuntum. Jadi di samping wajah Allah teh di mana we artina salerosna mah urang kana urang tajalina Allah gitu nya. Jadi dimensi Allah teh aya di tiap-tiap jalmi anu insan kamil gitu. Jelema mah loba bisa miliaran di alam dunia bisa miliaran. Tapi anu tajalina Allah mah ngasa kedik. Ngasa kedik itu artinya ngahiji jeung Allah teh lain artinya makhluk jeung holik ngahiji lain. Jadi sebenarnya mah justru pana muncul urang mah kieu. Urang mah bener-bener kabulan teu aya jadi nol gitu. Ya, merasa nol. Nol teh aya, maka nyai sareng bahasa 0 dan 1. Anu cek urang Baduy mah jenis tetamen teh artinya urang mah teu ngaku teu daya upaya, teu ngaku pinter, bodo-bodo ning pinter, bodoh ge teu. Jadi teu aya istilah urang mah teu aya istilah asistensi. Sadayana anu Allah. Nu Allah gitu. Tah eta disebut dengan manunggaling kaula kawan Gusti. Ngan istilah MKG teh karena sifatna politis diruksak. Diruksak janten stigma teh negatif padahal manunggaling kaula Gusti salerosna mah ieu gitu. Jadi puncak dina spiritual mah nya ketika menggunakan bahasa hadis mah lamun Allah terus mencintai urang nya tos didoga urang maka pendengaran, penglihatan, sadayana gerak langkung teh Allah nu ngagerakeun luar biasa. Jadi jalmi eta teh tos hampir hilangan kemanusiaanna gitu. Budak nafsuna gitu kalinya gitu, tah gitu. Jadi tos teh budak-budak nyandung. Ya gitu. Makanya lamun urang titenan salah sama ulama-ulama anu tingkat tertentu mah teu kebijakan nyandung. Aya malah nu ahli tasawuf mah teu nikah-nikah nu nulis kitab saha nu seueur teh? Seueur termasuk kitab seueur naon? Ibnu Taimiyah teu nikah, terus Imam Nawawi oge teu nikah. Saking fokusnya. Fokus gitu. Bahkan anu nikahna teu sepuh gitu. Gitu. Ya abdi mah nikah da hayang ka istri. Nah, arti urang duka biologis penyeimbangan teh urang keseimbangan gitu. Ya, keseimbangan gitu. Nah, Ki Guru tadi kan tos dibahas ngeunaan tingkatan-tingkatan ya. Nah, aya level terakhir. Tadi kan nafsani, aya nabina rohani. Rohani kumaha? Roh gitu. Mohon. Jadi aya rohani mah tingkat anu paling jero, anu paling jero. Ieu teh kendaraan anu sifatna emanasi dina hadis nomor 4 urang tos ngabahas. Jadi ketika bayi atau napi anu jero kandungan umur 4 sasih saat tos mengalami proses nutfah alaqah ya, maka diutuslah oleh Allah malaikat untuk meniupkan rohnya. Emanasi berarti pancarannya. Aya ditetapkan ku Allah tanya eta ajalna rizkina celaka bahagiana nih pernah bahas eta gitu. Udah patah bagja celaka eta nah maka roh itu untuk menggunakan untuk dipakai ku irodatna jadi keinginan gitu. Jadi kan aya kudrat mah dina nafs tapi lamun irodah mah aya dina rohani. Oke. Di dia muncul aya beberapa nami tapi anu paling tinggi nya eta nu disebut ruh kudsi atau ruhul kudsi ya ruh idopi ieu tah ruh kudsi ieu anu bakal balik ke Allah anu disebut innalillahi
Wa inna rojiun. Tak iya anu bisa balik ke Allah teh rojiun teh ruhul kursi. Tapi upami jalmi dina kahirupanana dina kumaha dalam duniana leuwih ngagugu kana nafs anu masih rendah, kana kaduniaan melekat, maka ieu ketika orang pupus jismani mah uwih ka balik deui ka asal nyaeta taneuh ka taneuh, seuneu ka seuneu, cai ka cai, udara atan angin ka angin. Tah anu disiksa di alam barzah nu mana? Rasa sareng ruh. Tah kadana mah ruh teh langsung balik ka Allah. Jeung ieu teh jeung rasa teh. Tapi kulantaran tadi duniana masih keneh kuat. Can sampurna maotna masih keneh melekat panasaranana kana kaduniaan, maka eta anu disebut siksa alam barzah. Nepi ka dapurnya di Solo. Tah. Artinya jismani tos beas kontrak ku bumi teu ditampi komo kuno kawasa neangan enggon neangan tempat panas eueuh pikipaseun tiis eueuh pisimbuteun jadi neangan kakalayangan ieu makana urang ngan ukur bisa ngadoakeun kana maot teh mugia almarhum atau nabi almarhum tiasa mulih ka jati mana anu ka jati nya ieu ruh kursi lolobana ieu teh nyangsang ngadagawan kiamat nyangsang kumelendang marakayangan gentayangan teh ieu teh sarasna kitu matak lamun urang ningali hantu bahasa orang atau nabi jurig penak jeung si anu tah lawamahna nafs lawamahna anu masih keneh napel gitu jadi muncul mah sebenarnya kontrak di dunia terus beres tapi ayeuna masih keneh hayang hirup di dunia masih keneh ngait jeung dunia jeung sifat-sifat dunia da ieu anu sampurna teh gitu maka sedangkan eta can diimpaskeun maka udagan urang sarasama urang teh hoyong maot anu sampurna hoyong sampurna teh tos lepas ta masalah ieu teh masalah kaduniaan tinggal urang menghadap ka Allah gitu ruh kursi urang balik ke alam lahut gitu tah itu ieu teh nah tadi kan dibahas kenaan aya tingkatannya aya kayak biasanya kan udah sok dicarioskeun mah jasmani sareng rohani gitu. Kadang-kadang lepat itu kan jasmani padahal jismani nurse. Jismani, rohani, nafsani, rohani. Sama-sama nafsani bagian tina rohani, batiniah. Artina itu wilayah batin. Oh, wilayah batin. Nafsani sareng rohani. Anu pang jero-jerona rohani. Roh. Anu tengah-tengah intermedier namina nafsani, nafs, jiwa. Kata gitu. Nah, pikeun ngahontal eta ya. Hal-hal naon sih nu kudu di pika weruh gitu urang supaya tadi ari tos ningali runtuyan kieu mah kan urang teh bisa ngajen benernya. Biasa. Ngajen saya teh keur masih kene aya di naon? Di nasawuf, di mutmainah, rodia. Atau misalnya tos di rodia murag deui ka hanaf gitu. Nah, turun naik. Zazidu walayankus. Iman teh kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Tak eta gitu. Tah lamun turun teh ulah siga ngagejek teh kan. Kanap gitu. Maksudnya di Menteri Agama terus jadi terdakwa korupsi. Gitu, iya, gitu, korupsi Quran. Tah gitu. Nah, eta terus tadi kan hal-hal nu sae ya. Hal-hal nu sae nu aya dina nu kudu aya dina manusia nu sampurna. Ya. Jadi potensi anu saena anu kuda kurang dikembangkeun, diberdayakeun teh. Tapi kan kada terang heula. Kok kita terang kada kembangkeun naon atuh. Tah gitu. Ngamakarkeun naon gitu. Tah ari nu awan-awanna kumaha tah Ki Guru? Tah, nyaeta nu awan-awanna teh salasama ari sifat asli. Urang mah salasama kana tadi. Nu tadi urang mah da asalna ti alam ruh, makhluk planet nya. Alam saenya. Alam ruh gitu nya. Anu ngahiji jeung alam dunya nyaeta dina jismani pada saat umur 4 sasih gitu. Jadi anu sifatna urang mah nu asli nya sifat-sifat anu melekati Rasul teh nya tabligh, nya amanah, nya patona. Salah jadi teh. Oh, amanah, jujurnya. Nah, jujur, sidiknya. Tah, adapun sifat-sifat urang anu bahasa nama sirik, pidik, jahil, kaniaya, iren, panasten, dudupak, ngupat, simuat,
julid segala macam eta mah sifat asli ti iblis setan. Nah, anu asup dianggap ku urang. Karena tadi nafs ieu perebut tah wilayah itu pan kolbu tadi teh perebut antara wilayah iblis sareng wilayah malaikat. Keilahian sareng kesetanan. Tarik menarik kutub ieu gitu. Eta nu bisa di pangaran mah di dinya. Makana urang sasepan lamun teu beres teh hanjakalnya tadi. Sadar tah nurani urang muncul tah. Nafsu urang geus hanjakal teh berarti muncul kesadaran nu di wilayah malaikat. Matak cek sepuh mah cenah sing ati-ati sing asak-asak ngejo. Maksudnya ngejo teh ikro. Kemudian dikelengkapan dengan istihoro. Bisi tutung tambahana sing asak-asak nempo ikro nempo teh bih nempo lahir nempo ku batin oge bilih tutung bilih kaduhung jagana lamun tos kaduhung emprak tah setan teh magi strategi setan teh iblis teh rayuan tina rayuan ngejebak ngajajah perbudakan. Jadi begitu urang nyesel kaduhung pemergu ngahuleng emprak lah. Nah, gitu kan. Nah, kaduhung geus aya di dunia, tapi mah di surga. Nah, gitu. Maka supaya urang teu kadinya ikro kita baca. Jadi kitab urang, rapot urang teh kisutan ulah dibacana engke geus maot. Ayeuna supaya urang masih kayaknya bisa mana nu bisa diher. Nah, masa bisa diperbaiki gitu tah. Si gambaran ke SD pernah ngebohong ke guru, guru pindah hampura berarti. Hampura gitu. Di hair kan dina evaluasi teh lamun urang gaduh murang kali. Ngalayan hese di salat, ibadah susah gitu. Ngelawan lah. Tak urang teh ulah nyalakeun budak. Kadang-kadang urang muhasabah, istighfar, introspeksi, meureun aya kalakuan urang bareto pada saat anjeunna di kandungan atau tapi urang tata cara cara hubungan seksual sareng istri teu pas atau tapi urang pada saat nampi katuangan anu haram urang berlangsung sapatemon sareng istri janten sperma anu matak jadi virus ke budak urang gitu. Eta urang kudu introspeksi. Makana kunaon Nabi Khidir nampiling maehan hiji budak anu cek Nabi Musa mah eta budak teh teu boga dosa gitu. Cek Nabi Khidir ieu budak bakal nyalakeun ka kolotna. Maka insyaallah nanti Allah akan mengganti dengan yang lebih baik. Jadi di dieu tah pergulatan antawis ikro lahiriah jismani sareng ikro batiniah nafsani sareng rohani. Raga sukma sareng atma. Nah, dina urang Sunda mah urang Sunda teh kudu surti ulah kabobodo tenjo kasamaran rasa. Tah, rasa teh dina ieu. Lamun make jismani keneh mah nenjo panenjo ieu tah lahir nya moal beunang rasana gitu. Pasti katipu, pasti ka belejog. Tapi lamun urang tos lebal di dieu mah ilmu teh janten robih. Oh, ilmu anu sajati teh salaresna mah ilmu anu memahami kenyataan tanpa menggunakan panca indera. Ngadenge teu kudu make ceuli, ningali teu kudu make soca gitu nya. Tah, ngarasa teu kudu make eta gitu. Jadi given ti Allah gitu. Nah, kan model ti setan teh pangaruhna kan ku rayuan, ku jebakan saja. Kumaha carana ya tarekahna supaya rayuan terus tipuan muslihat yang sejamana ti setan teh bisa kadeteksi ku urang. Nah, kedah ngarandeg heula gitu mikir heula ikro heula si guru teh ti leutik teh urang teh kudu geus dibejaan. Kan dina Quran jelas setan teh musuh yang nyata adu mubin. Perlakukan sebagai musuh ari urang selama ieu teu apal musuh urang. Komo strategina. Kan gitu. Tah, ternyata strategi setan teh nyaeta rayuan. Zana sama membuat angan-angan, keindahan segala macam gitu nya. Eta kan jebakan-jebakan eta. Terus jebakan kemapanan segala macam gitu. Tah itu strateginya ke urang teu dipelajari. Jadi kumaha urang are bisa ngelehkeun setan karena urangnya teu apal musuh urang. Nah, sementara urang terang dina Quran. Boro-boro ning urang
Turunanana udahlah nenek moyang orang Adam jeung Hawa ke kungsi katipu gitu. Ketika turun di surga gitu tah. Itu ku setan. Berarti manehna mah leuwih apal karena kekayaan ini uyut urang. Nenek moyang urang gitu. Tah urang kumaha? Atuh urang kudu ngarekes ka Allah minta diraksa. Maka muncul ta'awuz dia. A'udzubillahi minasyaitonir teh minta diraksa ka Allah karena anu boga setan teh anu mere SK setan teh iblis teh kan Allah. Beureun ai kudu mere nama, kudu boga nama. Gitu. Dalam secara empiris mah urang teh ini urangnya eleh. Kungsi ditipu gitu. Gitu kira-kira gitu tah. Nah, kubalik itu cobi kedah aya mun dina kurikulumnya. Bahasan bab tentang strategi musuh urang nya eta setan. Anu selama ieu teu pernah diajari. Kumaha urang arek bisa antisipasi. Lamun urang teu apal musuh gitu. Nah, ternyata musuh setan teh aya strategi setan teh dinya teh aya rayuan, jebakan nu paling parah nyaeta penjajahan dan perbudakan. Kumaha tah? Jadi lamun tos penjajahan budak mah urang teh cek urang Sunda mah raga teh tos janten raga ngan ukur enjeung. Jadi sato ngarajaan manusia teh dina situasi penjajahan perbudakan. Jadi akhir ragana marga urang. Tapi seluruhna nafsna ruhna ditutup di penjara ku anjeunna. Jadi tos kumaha anjeunna gitu. Lamun urang gawe dina palebah ibadah teh tunduk sangu loba ngeluh teh gitu. Tapi lamun urang dina kamaksiatan mah di komputer ge berjam-jam. Ih, seolah-olah urang teh menang tanagana ekstra gitu nya. Tambahan teh eta jadi kadang-kadang si setan teh mere nginjem tanaga power. Lamun urang teu ngalaksanakeun kajahatan teh atau nepi dosa teh geuring ka urangna. Kan ari nu karar itu mah gampang, Pak. Maksudnya istilahnya jelas ya. Pemalasan, terus pembangkangan. Terus tadi mana permakluman ya rayuan mah kieu lah kurang keda duitna teh ye kurang hareup di jakatan eta kan kurayuan di makannya kan gitu. Istilahna tiasa kaidentifikasi. Tapi kumaha misalna ngeunaan jalma anu kajajah istilahna mah teu aya kontrol ya. Ngelinganana kumaha atau diperbudak misalnya kan kieu teknologi handphone. Ya. Handphone kan datang terusnya ya tos 2 lensana gitu. Aya nu 5 kan Pak. Ki. Nah, budak-budak nu kitu misalnya ieu kudu kabeli deui update segala macam. Kasuk dijajah teh eta teh. Iya. Dijajahnya. Jajah. Artinya kadang-kadang orang lengah jadi waktu orang biaya orang finansial orang habis karena eta karena budak teknologi budak iya gitu nya gitu ketergantungan terhadap tergantungan tinggi gitu. Nah seetik anu tiasa mengendalikan gitu seetik tapi lolobana mah tadi kumaha gitu pertama nya urang teh tadi dina salat wal asri kada saling ta'awanu 'alal birri saling ngemutan gitu saling ngemutan terus zikir teh dalam arti supados tadi urang teh eling dalam arti lamun urang zikrullah tah nafs-naf atau nabi ruh Nur Muhammad anu diri urang teh aktif. Nah saeueusna mah nu namina sholawat urang sok titah maca sholawatnya gitu. Sholawat teh hajana doa ngadoakeun Nabi Muhammad kan nya jeung keluargana jeung para sahabatna terutama keluarga Nabi Muhammad sareng keluargana. Tapi sesuatu lamun diabutan ku urang dan Nabi Muhammad geus teu butuh doa urang. Margi tos dijamin masuk surga. Tos salamet lah gitu nya. Nah, ketika orang sholawat teh salah sama urang teh keur ngaaktifkeun Nur Muhammad anu aya dina diri urang masing-masing. Anu selama ieu katutup ku hawa nafsu jeung setan. Rayuan katutup gitu. Pokoknya katutup gitu. Jadi aja lagi ngajerit lah berbicara kokosehan lah. Kokosehan tapi urang kan jauh-jauh gitu. Nah, maka dengan tobat dengan istighfar langsung tobat itu teh si lumpur-lumpur anu nutupan teh kabuka. Ya, ada ya Pak Torsan ya. Buat dulu merdeka pasti aya hal sarwa kan aya nama memang jam mana dikelar-kelarkeun ya. Padahal maca sholawat.
kan hayang ngaktifkeun deui tujuan utama mana ngaktifkan deui Nur Muhammad ya da urang teh sadayana abdi ki guru sejarah tina Nur Muhammad. Aya bentenna teu urang maca sholawat dina bahasa Arab atau dina bahasa nu kurang pikaharti. Ari abdi mah kan awam ya. Lamun hayang ngaktifkeun nalika dibaca teh kudu urang harti. Tapi laras atau henteu tah? Upami anu di level nafs-nafsna masih kena tadi level-level rendah. Mohon. Nya kedah ku bahasa nu asli. Mohon. Ya, tapi upami urang tos level tadi tinggi. Mohon. Nya ku bahasa naon wae. Mohon. Kan penting nyambung jeung Allah kan terasana gitu. Mohon. Eta gitu. Entah kan misalnya kan nalika misalnya punten abdi macakeun misalnya bismillahirrahmanirrahim. Teu apal hartina mah meureun moal kana sanubari. Leres. Tapi dina urang salat mah, salat syariat yang 5 waktu sareng salat sunat teh ya. Eta teh kada dibaca bahasa aslina. Iya. Tapi kada ditambihan nalika urang maca bismillah teh nyerep kana hate kumargi urang teh tos apal gitu. Artina naon. Nah. Gitu kan. Jadi saeueusna mah nu disebut khusyuk teh lain urang konsentrasi. Tapi dampak tina urang sapopoe karena begitu urang maca bismillah teh sebenarnya urang geus lakonan sapopoe urang. Oh, berarti jadi mungkinnya tina doa-doa eta minimal meureunnya dina sakali dua kali mah urang geus maca hartina. Entos. Nya, jadi kudu jadi salianti apal gitu nya atau bisa maca nu dina bahasa Arabna, urang kudu kantos maca hartina supaya nyerep. Nah, lamun tos urang apa hartina orang ini bisa ceurik di salat ketika orang nguping ayat-ayat anu sifatna mengandung katakanlah reward anu negatif seperti siksa neraka. Tapi kalau orang teu apal, jonggong we gitu liwat. Gitunya. Tapi apal mah ceurik. Iya, maksudnya siga orang misalnya ningali ucing parasea gitu. Parasea. Teuing gitu. Jadi memang salian nya arenon pardu nama urang maksudnya nu pardu nama menggunakan nu bahasa Arab nanti ya, tapi nu bahasa nu dipikah hartina urang kudu geus baca. Tah dina konteks ieu abdi benten pamaregan sareng anu sanesnya. Mohon kumaha? Ari abdi mah da ai Quran mah sanes targetna dihanca dihafal. Mohon. Sanes. Jadi urang lamun urang one day one juz nya eta sae tapi lamun kurang iraha urang arek urang iraha waktu urang arek memahami eta 1 juz sapoe iraha urang arek mengamalkeunana gitu. Jadi sae nama inti-inti Al-Qur'an nya anu urang dibutuhkeun misalkan. Ibarat guru fisika. Coba elaborasi eta ayat-ayat fisika. Berhubungan sareng alam. Tafsir. Hafalkeun dugi ka bener-bener ngolotok ta ayat-ayat Quran tentang fisika. Ke guru fisika ya. Teras emu waktu nahwan, soropan, mantekan, manian, baade, sareng balagohna. Nembe kana tek kontekstualna tentang energi, tentang cahaya, tentang pergerakan-pergerakan anu sifat aya di fisika alam gitu. Eta langkung hebat. Gitu. Daripada orang hafal tapi kan ukur apa cangkem atau dibaca tapi teu ngarti. Memang menang bacaan, tapi kan tujuan Quran teh SOP supaya bisa dibumikeun. Supaya bisa dilaksanakan. Ayeuna ahli politik. Politik kan siasah. Ayat-ayat politik kaid, hud'ah, amanah. Eta ngolotok tah. Ulah tika urang tigerus kana Machiavelli misalkan ya. Politik Machiavelli, tapi politik tah gitu tah. Janten masing-masing jelema teh tahfiz nya dina bidang ilmuna ditambah anu sifatna nu pokok-pokok utama gitu. Politik mah ulah nu kika ngaranna cenah ieu mah demokrasi ieu mah misalna basisna agama tapi implementasinya mah eta tak kira kalakuan padahal mah kuduna mah dasarna nu jadi tahfiz teh leres tahfiz gitu. Mohon. Tahfiz teh di samping urang hafal kana ayatna anu berhubungan dengan spesies urang gitu nya. Urang bisa maca terjemahanana. Syukur-syukur bisa nahwu sorobna tadi ayat eta. Nah, mun bismillahirrahmanirrahim teh nahwu bismillah teh kumaha, sorobna bismillah teh kumaha. Mohon. Balagona kumaha tah ditek-tek dikit tafsirna kontekstualna. Eta luar biasa. Eta disebut pemahaman abdi mah disebut one day one juz teh
kadinya lompatna lain ukur di apalkeun cangkem gitu. Dia mendingan daripada sajud, mendingan saayat. Abi mendingan saayat. Saayat. Ya, karena berpikir sejenak itu lebih utama daripada beribadah 70 tahun. Gitu kan hadisnya, oke. Hartina dengan orang berpikir afala takilun. Kunaon bismillahirrahmanirrahim jadi bahasana kieu, kunaon beki terus dianalisa ngait dengan ayat dengan ayat, tafsir ayat bil ayat nyambung gitu. Jadi itu teh lebih bermakna. Ya, nah dipilih bismillahirrahmanirrahim nu leuwih sering digunakan lain astagfirullah. Astagfirullah ge sebenarnya mah kudu sering digunakan da urang salah. Salah. Bahkan lebih utama bismillah. Bahkan ekstrimna abdi sahe nama lamun urang programna jelas ti sepuhnya di Kabogor. Sahe nama di bawah umur 40 teh urang ngasahkeun ilmu tentang syariat, fikihna segala macamna ilmu sakolana teh beres tadi umur 40 ka handap teh. 40 kaluhur mah kudu geus ilmu tadi. Ilmu insan kamil, ilmu kesatria dalam rangka naon? Menjemput takdir maut. Di 40 kaluhur mah urang pan nya berkata dari program teh ya, di umur 40 teh kalagang gedung kita do sifatna eta. Jadi batur mah geus persiapan maut tah. Di umur 40 kaluhur teh ieu masih ngageduk ilmu eta. Lain teu meunang sih. Sok aya ning Pak Agus cenah abdi nuju diajar tajwid cenah. Umur seberapa? 60. Seuri abdi teh nyalakeun teu gitu, barang teu tapi cek abdi kudu nama ilmu eta mah geus cukup bareto. Bisa tinggal makena. bisa geus baheula. Gitu. Aya ilmu tentang kehidupan, ilmu tentang ilmu kesejatian, tentang makrifat ka Allah gitu, persiapan orang maut. Supaya orang ketika maut teh henteu kasasar. Eta menurut sarua jeung naon idiom dina bahasa Inggris. Life begin at 40. Itu dimulai di 40 tahun. Tapi di urang mah beger mino lain. Puber kedua bahwa memang kadang-kadang di umur 40 mah 35 nya 35 40 jabatan terus menarik sih. Dina segi penghasilan. Tah gitu. Godaanana meureun. Tah maka ilmu ieu 40 halu teh. Jadi makanya kan ketika orang umur 40 teh bakti ka orang teh kan dina surat Ahqaf ayat eta mah dijelaskeun ngadoa jang kolotna kan jang sepuluh orang Robi auzini an jadi ya Allah berilah abi kemampuan untuk mensyukuri nikmat yang Engkau telah berikan kepada orang tua ki. Jadi umur 40 itu benar-benar umur kematangan gitu. Jadi ngadoa bersyukur terhadap nikmat yang diberikan lewat orang tuanya. Ya seperti abdi sepuh gitu nya. Paham ketika MPP masa persiapan pensiun. Geus umur pensiun mah ulah kana entrepreneur tuh untuk anak usaha. Eta mah geus ukuran keur ngora. Eta mah kuduna kumaha? Loba bangkrut. Dalam geus tanaga geus sudah, pikiran geus lemah, penyakit geus loba, hayo diajar usaha, diajar entrepreneur. Atuh gagal lagi gede. Leungit duitna, modalna. Coba lah geus fokus lah kana eta gitu. Tah ieu berarti tentang manajemen waktu, time management anu bener-bener lurus. Keur urang mungkin atos tapi mirangkali keur generasi muda ulah teh gitu. Usahakeun, upayakeun generasi muda mah umur 40 tahun teh ilmu fikih tos aya, ilmu itu tos aya dasar. Bahkan mun bisa geus S3 nya lamun normalnya diusahakeun gitu nya. Profesor teh ngora keneh gitu tah. Ieu mah kan sebagai abdi gitu di umur 40 tahun teh kalakah mikiranna sifatna. PNS mah izin oge sesah. Abdi S2 tengah mau izin. Gitu. Data diizinan bahasa Sunda mah bikin sekolah S2. Dukat. Ya, mudah-mudahan gitu. Mudah-mudahan hadirin anu aya di Nusantara atau napi dunia sarasana anu ngopikeun acara mudah-mudahan dina geus 40 tahun teh tos geser ka ilmuan kana ilmu kamarifatan, kana ilmu kasajatian, sabab ilmu eta anu tiasa ku urang dianggo bekal urang tiasa mulang ka Allah. Ulah luge ka urang teh teu bisa balik ketika maut. Keur mah nu ngantosan ka kiamat teu bisa balik. Bisa balik. Pas balik dijadikeun suluh. Nah, suluh gitu. Ya, dulu hatikan merdeka urang tadi tos ngebahas jerok pisan yang ngeunaan kumaha ngahontol jadi manusia anu insan kamil gitu nya nu sampurna. Terus tahapan-tahapanna geuning cenah proses jasmani mah kitu. Ari jasmani mah kaukur lah. Kaukur dina artian misalnya ilmu anatomi we sareng fisiologi. Ya, fisiologi misalnya sim kuring nyedot paru-paruna masih kena 2 liter sehat gitu nya.
Terus masa ototna, jalan olahraga ya. Masa ototnya sudah mengecil di umur 40 bahaya kudu olahraga. Ukuran-ukuran anak secara widang kedokteran atau kesehatan terus gampilnya. Nah artian cangkeng sok cara rangke darah gitu atau misalnya terus nuang duren punduk kumaha atau misalnya asam urat. Ukuran-ukuran jismani mah memang perlu kurang oke dipika terang. Eta mah tos ras nu kaduanya eta ngeunaan nafsani teh aya levelan. Jadi nah urang kudu mikanya misalna di mana isutan lamun jismani gering aya dokterna. Lamun nafsani gering aya dokterna teu. Lamun rohani gering aya dokterna teu. Tah eta kan gitu. Kena aya dokterna oge. Kena aya dokterna gitu. Nah minimal aya kesadaran orang posisinya di mana ya. Nah, gitu. Nah keur kamari mutmainah tapi terus amuk-amukan. Turun di kelas 1 gitu terus di level kaiji jeung sajabana. Jadi kuncina aya kesadaran tina pangaweruh nu ku urang di tanggap tadi aya 7 levelan ya nu ngenaan nafsani mah orang aya di mana. Jadi kuncina aya kesadaran posisi di mana supaya orang ngahontal anu leuwih hade. Ayeuna mah urang teh tos rodiah ya cenah. Mudah-mudahan isukan urang ngudag mutmainah misal atau mardiah. Kesadaran anu maksud bisutan teh urang teh geus wau ka awakna. Nah, geus wau ka dirina kan. Wau ka dirina. Eta. Terus urang tadi dina masalah rohani oge sami aya levelana udag-udaganana supaya urang udag naon ruhul qudsi teh meureun nya memang tong di non tongan sakalimat ngajelaskeunana aya dijelaskeun sakalimat mah siga ngajelaskeun ajaran Syekh Siti Jenar Allah teh kuring gitu padahal mah kudu di jigana 200 halaman buku tajalina eta tajali jadi bahwa sifat-sifat Allah nu 88 teh tos implementasi gitu aya dina urang gitu. Jadi sarengkak paripolah teh tujuanana atau memang ngetos digerakkeun ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Nah, eta hal meureun tadi kurang ku abdi dicendekeun deui bakal dipangaruhan ku godaan rayuan muslihati setan gitu. Di pasien SK. Nah, sabab ketika kumaha ge setan teh tos diwidian. Siga urang merendinan di seteluhnya cek Allah di izinan nepi cek Allah teu sorry. Nah, kusabab memang setan mah tos diwidian, tos kabuktian oge nini buyut urang baheula gitu nya kausir di surga gitu kan bisa memang mampu melakukan itu memang sanggam. Tah urang kudu apa tahap-tahap eta tur memang kesadaran urang teh migawe kesalahan gitu. Eta teh kudu di istighfaran lah kudu supaya teu lumangsung. Carana ngubarana selesai jinan nyata nyaho nu dibaca di teleman gitu. Dengan saukur maca Arabna, apal Arabna tapi urang oge neuleman ayat-ayatna atau doa-doa nu ku urang dibacakeun supaya langkung nyerap kana jiwa kana sukma. Kitu benernya cinakanana. Hatur nuhun dulu Atikan Merdeka dina Wangkong Sunda urang ngebahas ngeunaan tadi teh sawangan insan rasa. Kamil atau ya sawangan rasa di Ki Guru anu lembagana rasaning rasa gitu janten tiasa dikontak langsung tiasa ngobrol jeung sajabina urang cekapkeun deui urang cekapkeun heula nya gitu waktosna alhamdulillah tos hampir 60 menit mudah-mudahan di zaman ayeuna nya di zaman teknologi ayeuna sebenarnya hal-hal kieu teh zaman ayak-ayak beas. Nah, zaman-zaman ayak beas podcast nu genep 10 menit atau sejam teh sesah salarasna mah kecuali tutorialnya. Kecuali tutorial ayeuna mah tos zamanna pendek kieu Ki Guru 30 detik. Tinggal di eta. Zaman reel, zaman TikTok, zaman shortnya nu pararenek tanu kana ditu. Sedangkan lamun pendek teh nu dipikawaurkeun ku urang mah tadi
keluar konteks. 3 ucapan sesi ti jenar Allah teh sim kuring gitu. Ai terus kitu mah ngan 30 detik ya beres gitu. Nya tos we lah kitu dihukum. Nah eta. Jadi memang wangkong Sunda teu tiasa dipanekeun gitu. Komo terus ngabahas nu kieu mah. Margi aya hal-hal anu teu tiasa diekeun. Kitu mungkin sakitu di Ki Guru sareng simkuring atur nuhun kana perhatosan sadayana bobo sapanon carang sapakan tusuk langkung Ke Panghalang timbang taraju aya di Mustami sadayana. Mustami sadayana. Saya datang nanti Allah segala kehinaan kalepatan semata-mata eta kakurangan ti simkuring pribadi. Hatur nuhun kana perhatosana wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes.